Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Puja dan puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala yang masih mengumpulkan kita di bulan yang mulia, bulan kelahiran baginda kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana orang-orang dulu bilang ini bulan bukan Rabiul Awal tapi Rabiul Anwar. Bedanya apa awal sama anwar? Kalau Rabiul Awal itu artinya musim semi, lamun bahasa orangnya musim semi. Jadi musim di mana waktu itu bunga-bunga sedang mekar, tumbuh-tumbuhan sedang tumbuh-tumbuhnya. Setelah musim gugur maka disebut dengan bahasa Arab Rabi'. Dan bulan Rabi' ini bulan semi, ada yang pertama, ada yang kedua. Tapi orang-orang soleh terdahulu menyebutnya dengan Rabiul Anwar, bulan di mana bersemi bukan cuma satu cahaya tapi anwar, cahaya demi cahaya. Jadi di bulan ini banyak sekali kemuliaan-kemuliaan yang terjadi yang bukan didapat oleh Nabi tapi juga didapat oleh umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apabila kita berbicara tentang keutamaan Nabi, sepertinya mustahil untuk diuraikan, dijelaskan satu persatu. Karena Nabi ini diibaratkan oleh Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha ketika ditanya bagaimana tingkah laku, perilaku, akhlak, budi pekerti Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka beliau menjawab dengan singkat padat, kana khuluquhul Quran. Nabi ini budi pekertinya seperti yang ada di dalam Al-Quran. Setiap perbuatan, setiap ucapan, setiap tingkah laku yang disebutkan, yang terpuji di dalam Al-Quran, maka itulah Nabi SAW. Sehingga para sahabat memandang Nabi bagaikan Quran yang berjalan, dijadikan suri toladan, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sehingga kalau mau membahas akhlak budi pekerti Nabi seperti kita mau mentafsirkan Al-Quran ayat demi ayat. Mustahil, susah. Kenapa? Karena saking banyaknya. Sampai di dalam syair seorang penyair menyebutkan, wa ala tafannuni wasifihi biwasfihi yafna zaman wa fihi ma lam yusafi. Sehebat-hebatnya seorang yang bisa mensifatkan seluruh sifat-sifat kebaikan Nabi sallallahu alaihi wasallam, seandainya ada di Bantarjati ada orang yang bisa menyebutkan, mensifatkan sifat satu persatu seluruh kebaikan-kebaikan yang dimiliki oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, yafna zaman wa fihi ma lam yusafi. Maka zaman, waktu di mana dia menyebutkan satu persatu akhlak budi pekerti Nabi sallallahu alaihi wasallam akan habis. Umurnya bakal habis. Seandainya umur orang tersebut 63 sampai 70 tahun, 70 tahun kerjaannya cuma menyebut-nyebut kebaikan, akhlak, budi pekerti Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka umur 63 70 tahun tersebut akan habis, sedangkan masih ada kebaikan-kebaikan, kemuliaan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang belum bisa dia sifatkan. Sallu ala Nabi Muhammad. Jadi luar biasa orang gaduh Nabi, ya Nabi yang mana kemuliaannya itu tidak bisa ditakar. Saking mulianya, saking agungnya, sampai kalau ada orang sering baca sholawat burdah, Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi. Eta di tengah-tengah qasidahna aya qasidah qaskieu, wansub ila dzatihi ma syi'ta min syarafin wansub ila gadrihi ma syi'ta min 'idhami. Nisbahkan
semua kemuliaan kepada zat Nabi sallallahu alaihi wasallam, nisbahkan semua keagungan, penghormatan, kemuliaan kepada kadar Nabi sallallahu alaihi wasallam, nisbahkan semuanya. Semua kemuliaan, semua keagungan, nisbahin semua kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Fa inna fadla rasulillahi laisa lahu hadun fayuribu an hunatikun bifami. Karena keutamaan Rasul sallallahu alaihi wasallam itu tidak ada batasnya. Orang ya lamun berangkat di Bogor sampai bade ka Depok, ya tah aya batasna tah rel kereta perbatasan Cibinong Depok aya batasna. Begitu juga kalau kita dari Depok mau ke Jakarta aya batasna tadi sudah memasuki wilayah Jakarta. Eta aya batasan-batasana. Tapi Rasul sallallahu alaihi wasallam ini tidak memiliki batasan keutamaan. Bagaikan samudra yang luas tiada taranya, di mana seseorang pun yang mana memiliki lisan bisa berkata tidak bisa mengucapkan satu persatu keutamaan daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga di dalam Burdah disebutkan Busyra lana ma'syaral islami inna lana minal inayati ruknan ghayra munhadimi. Kabar gembira atas kita golongan umat Islam, karena kita ini memiliki tiang pondasi yang kokoh yang tidak akan pernah roboh. Itu adalah perhatian, kasih sayang, pertolongan Allah Subhanahu wa taala untuk umat ini. Jadi Allah menolong umat ini, umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah memuliakan umat ini laksana bagaikan Allah memiliki yang namanya itu tiang-tiang, pasak-pasak. Ini tiang-tiang yang menopang keutamaan umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kunaon sebabna? Lamma da'allahu da'ina li ta'atihi bi akrami rusli kunna akramal umami. Ketika Allah Subhanahu wa taala itu memanggil seorang dai yang mengajak kepada kita li taatihi, untuk taat kepada Allah, yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi akramir rusul, dengan sebutan sebaik-baiknya nabi, sebaik-baiknya rasul yang diutus, kunna akramal umami. Akhirna naon aya? Urang sararea umat Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadi sebaik-baiknya umat dikarenakan nabinya yang terbaik di antara para nabi. Orang menjadi sebaik-baiknya golongan yang mana dilahirkan di alam semesta dikarenakan kita ini golongan umatnya sebaik-baiknya Rasul baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi orang ieu mulia bukan karena orang ieu mulia lain karena ibadah orang. Orang ieu mulia di sisi Allah dikarenakan nabi orang nabi yang paling mulia. Sehingga jelasnya ulang ramun ningali karena keseharian orang sesuatu yang dinisbahkan kepada yang mulia akan ikut mulia. Misalnya supir kan aya supir angkot bener, aya supir Grab bener. Tapi ieu supir saha? Supirna presiden, supirna wali kota. Presidenna mulia, wali kotana mulia, supirna milu mulia. Tapi lamun misalna supir hungkul, ya taya kamuliaanna. Tapi nisbahna ka saha? Ka presiden, ka wali kota, ka gubernur, jadi milu. Sakumaha orang ningali bedug. Aya nu namina kulit embe bener. Kulit embe ya, geus dibersihkeun terus dijemur, disamaknya. Eta lamun tos beres rek dijadikeun naon ya? Iya bedug tos soek ya.
urang gante weh kulitna make kulit kambing. Tapi aya deui kulit kambing dijadikan sajadah. Baheula teh aya putrana Mang Aki Indis nyaeta Mang Oman. Baheula sok aya tanya almarhum Mang Oman lamun keur ngaos teh kudu aya sajadahna tina kulit kambing tah. Oh eta tos jadi kebiasaan calik di dinya ngajar ka urang sadayana. Ieu baheula ya. Jadi aya anu kulit embe dijadikan bedug, aya kulit embe dijadikan sajadah. Lamun kulit anu dijadikan sajadah dijadikan sujud, dicium. Tapi nu jadi bedug naon? Ditakol. Sarua kulit embe ngan nempelna jeung saha? Nempelna jeung orang anu mulia dijadikan tempat salat, akhirnya dijadikan sujud. Tapi lamun dijadikan bedug dua aya di takol terus tiap 5 waktu. Ieu nisbah. Jadi kulit embena biasa, tapi nisbahna ka saha? Nah orang ieu umat Nabi sallallahu alaihi wasallam ieu nisbahna ka saha? Ieu umat saha? Umatna Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yauma nad'u kullu ummatin bi imamihim. Luar biasa. Engke di hari kiamat dipanggil setiap umat dengan pimpinan-pimpinan nabi-nabi mereka. Maka orang beruntung, ya. Orang ieu engke di hari kiamat pimpinan orang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi lamun bahas Kanjeng Nabi mah seueur teuing Mang Atus bener. Wah, panjang kacida karena orang masih kena di bulan Nabi. Jadi orang bahas urang na we nya. Entong bahas Nabi na terlalu mulia urang na we, urang na ya, ya. Ya, sampai ayat kitab namina Syaraful Ummah Muhammadiyah, kemuliaan umatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dikumpulkan oleh Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki Al-Hasani, seorang ulama yang ada di kota Mekah. Beliau ini mengumpulkan keutamaan-keutamaan umat Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadi satu kitab yang begitu amat tebal. Di antarana ia ayat firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat Al-A'raf ayat 157 yang menyebutkan tentang keadaan umat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mengikuti Nabi. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wal alladzina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummiyal ladzi yajidunahu maktuban 'indahum fit Taurati wal Injil, yaitu orang-orang yang mengikuti Rasul, seorang nabi yang ummi, yang tidak bisa baca, yang tidak bisa menulis, yang mana namanya mereka dapati tertulis di dalam kitab Taurat dan tertulis di dalam kitab Injil yang ada pada mereka umat Yahudi dan umat Nasrani. Disebutkan sifat-sifat nabi tersebut, ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari. Di antara sifat nabi tersebut, ini nabi sosoknya selalu mengajak kepada perbuatan yang ma'ruf dan mencegah daripada perbuatan yang mungkar. Wa yuhillul lahum thayyibat wa yuharrimu alaihimul khaba'ith. Ini nabi menghalalkan kepada umatnya sesuatu yang baik untuk mereka. Dan ini nabi juga mengharamkan segala sesuatu yang buruk kepada umat mereka, umat nabi tersebut. Dan di akhir ayat wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Dan ini nabi membebaskan beban-beban dan belenggu-belenggu yang mengikat pada mereka. Maksudnya naon ya? Kok Allah Subhanahu wa taala mensifatkan nabi sosok yang amar ma'ruf nahi mungkar, menghalalkan yang halal, mengharamkan yang haram, tapi di akhirnya ini nabi melepaskan beban, melepaskan belenggu yang mengikat, membebani umat tersebut dari yang mana dirasakan oleh umat-umat terdahulu. Umat Yahudi, umat Nasrani ngarasaan ieu beban, ngarasaan ieu namina belenggu tersebut di dalam syariat mereka. Tapi di umat Nabi dibebaskan, dilepaskan ku ieu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antarana ya, nu namina urangnya setiap hari pasti ngagaduhan acuk bener. Nah, ngagaduhan sarung, baju koko, kaos dan lain sebagainya.
biasanya ada dalam keseharian orang ya, baju orang bakalan kotor, bener teh? Lamun geus kotor dikumahakeun tah? Henteu dipicen, henteu. Henteu kan diseseuh pan? Ieu nyeseuh hungkul nikmat ti Allah Subhanahu wa taala anu tidak didapati oleh umat terdahulu. Maksudna naon Ustaz? Jadi disebatkan lamun umat terdahulu nya Al-Imam Abu Dawud di dalam kitab sahihnya, di dalam hadis yang dikumpulkan oleh Imam Abu Dawud di dalam bab istibra, ini menceritakan hadis yang mana menyebutkan seperti ini. Kanu idza asabal baul jasada ahadihim. Dulu kaum Bani Israel, yaitu umat Nabi Musa, apabila tubuh mereka terkena air kencing, terkena najis atau air kencing dan lain sebagainya, lamun di riwayat Imam Muslim menyebutkan idza asabal baulu jilda ahadihim. Riwayat Imam Muslim, apabila air kencing atau benda yang najis mengenai salah satu kulit mereka, maka apa yang terjadi? Qata'u ma asabahul baulu minhum. Maka mereka harus memotong apa yang terkena dari najis tersebut. Ini syariatna Bani Israel. Lamun diterapkan di zaman kiwari, moal aya sabun rinso, moal aya backclean, moal aya mesin cuci, moal aya segalana kunaon. Sabab zaman baheula lamun terkena najis nya, misalna ya tukang angkot biasana tukang angkot lamun geus kabelet kumaha ya. Wah, eureun di pinggir jalan neangan naon? Neangan tangkal. Langsung weh bari naon? Tenagog segala usah angkat. Pucer, bener. Lamun misalna nyiprat eta kana bajuna atawa kana calanana, lamun di zaman Bani Israil kudu naon eta? Kena naon ya handapna geus dipotong handapna. Kena naon bajuna ya geus baju teu bisa naon dipotong. Lamun kena baju lah lumayan ya dipicen geus beres kelar, bener. Meuli deui anyar bisa. Tapi lamun misalna kena kulitna kena badana kumaha? Dipotong. Eta beratna umat baheula sanes umatna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daka di perkara keseharian hungkul, ieu umat Nabi sallallahu alaihi wasallam memiliki kemuliaan anu kudu urang syukuri. Itu zaman kiwari mah gampang sih nya laundry we geus nya. Beres pakai deui nu anyar, bener teh? Ieu nikmati Allah Subhanahu wa taala urang hidup di zaman Bani Israil. Wallah, hese berat luar biasa. Syariat zaman baheula. Ieu karena keseharianna. Komodi lamun misalna ieu hublah hablun minallah. Saha jalmi anu pernah tidak berbuat dosa? Aya tadi dia. Pasti nu namina jalmi lamun Kanjeng Nabi sebutkeun man mahalul khata wa nisyan. Al insan mahalul khata wa nisyan. Manusia itu tempatnya lupa, tempatnya salah. Lamun teu keur lalai nya keur berbuat dosa. Lamun teu berbuat dosa nya keur lalai. Eta geus namina manusia. Tempatna ibarat tempat kos naon coba? Kos tempat sampah. Ieu tempat sampah arek dibersihkeun ku tukang sampah tetep bakal aya sampah kunaon sebab tempatna. Atau kloset atau tempat orang wiwis atau orang buang air besar. Arek disiram ku orang, dibersihkan ku orang nya tetep bakal aya nu kiih deui. Tetep bakal aya nu buang air besar deui. Kunaon? Emang tempatna kumaha deui atuh. Nah, urang ieu umat Nabi sahasian teu pernah berbuat dosa, orang lain malaikat. Manusia pasti aya dosana, pasti aya khilafna. Iku kumaha lamun urang berbuat dosa ka Allah Subhanahu wa taala, cara taubatna kumaha? Ternyata umat nu baheula ya, umatna Nabi Allah Musa alaihi salam, ketika Nabi Allah Musa arba'ina yauman, beliau berkhalwat dengan Tuhannya, menerima wahyu dari Tuhannya selama 40 hari miqat di gunung. Eta ditinggalkeun tah umatna. Ternyata umatna diacak-acak kusaha ke Musa As-Samiri. Ngaranna Musa oge. Ngan ieu lain Musa bin Imran, Musa As-Samiri. Cikal bakal anu bakal jadi dajjal. Nah, ieu Musa As-Samiri nya membuat sesat kaum Bani Israel. Carana kumaha? Dijieun tah nu namina patung ijil. Patung
sapi ya yang masih kanak-kanak dijieun tah patung sapi geus kitu naon ieu luar biasa nanya emang dajjal pinter emang jadi ningali ieu malaikat lamun dongkap ka nganamina Nabi Allah Musa ditingali ieu malaikat Jibril setiap nincak ieu malaikat Jibril eta tanah anu gersang anu kering kerontang teh langsung tumbuh ya eta rumput anu subur dicandak tah bekas pijakan daripada yaitu para malaikat tersebut disimpen ku eta naon ku Musa As-Samiri geus dijieun patung dilempar tah nyaeta bekas pijakan para malaikat eta patung bisa hirup ieu Tuhan anjeun Tuhanna Musa dan Harun nyerembah nu aya naon ka eta patung sapi teh mulih Nabi Allah Musa kaget loh iku naon kos kieu ieu umat waduh ngamuk Nabi Allah Musa bersesat lain nyembah ka Allah nyembah kana patung maka Nabi Allah Musa berkata kepada kaumnya ini diabadikan ya di Al-Qur'an di surat Al-Baqarah ayat 54 A'udzubillahi minasyaitonirrajim wa idz qala Musa liqaumihi tatkala ingatlah wahai Nabi Muhammad waktu itu ketika Nabi Allah Musa berkata kepada kaumnya ya qaumi innakum dhalamtum anfusakum bittikhadikumul ijla wahai kaumku kalian benar-benar telah menzolimi diri kalian dengan menjadikan patung anak sapi sebagai sesembahan ente geus berbuat zalim maka kudu taubat kumaha taubatna fatubu ila bari'ikum maka saat ini bertobatlah kalian kepada sang pencipta kalian Allah Subhanahu wa taala caranya apa istighfar salat taubat henteu faqtulu anfusakum maka bunuhlah diri kalian luar biasa aja bunuhlah diri kalian dzalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum innahu huwat tawwabur rahim maka apabila kalian telah membunuh diri kalian dengan cara bertobat tersebut maka itu lebih baik bagi kalian di sisi Tuhan kalian sang pencipta Allah Subhanahu wa taala dan Allah akan menerima taubat kalian sungguh dia Allah Maha penerima taubat lagi Maha penyayang. Coba bayangkan taubatnya dengan cara bunuh diri coba lamun zaman kiwarinya jelema gitunya nenjo zaman wah anak muda bener tuh wah TikTok ya scroll bener tuh wah dikiriman ku babaturana link yo waduh link bokep aya tah atawa naon wah judi online keren yo urang main yo wallah lamun aya di zaman Nabi Allah Musa meureun nya matana dicolokan meureun ya atawa naon jarina geus diparotong meureun tapi umat Nabi sallallahu alaihi wasallam subhanallah luar biasa urang mah alhamdulillah ngajian dosa ge gampang naon tobat ke Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat An-Nisa ayat 110 wa may ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu barang siapa yang berbuat keburukan dia menganiaya dirinya dengan perbuatan dosa thumma yastaghfirillah kemudian dia beristighfar meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala taubatan nasuha yajidillaha ghafuran rahima maka dia akan mendapati Allah Subhanahu wa taala Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Tuh umat Nabi Muhammad mah gampang naon istighfar ka Allah Subhanahu wa taala astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya orang istighfar ke Allah Subhanahu wa taala orang salat taubat minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala ya ampun insyaallah innahu huwal ghafurur rahim Allah Maha Pengampun Allah Maha Penyayang luar biasa
Iya umat terdahulu jeung umat zaman kiwari. Dan umat terdahulu mending ya, urang ngajian dosa nu nyaho, bener teh? Nu nyaho. Lamun umat zaman baheula, lamun aya imah di jerona ngajian dosa beting-beting, isukna lamun tetanggina lewat ningali tah di atas pintu rumahna, Pulan bin Pulan anu di jero imah berbuat dosa kieu jeung kieu. Coba bayangkeun. Zaman baheula ya, aib teh bisa katenjoan. Teu kudu urang ningali kana naon? Kana berita, teu kudu lewat we imahna kanyaon ya. Ieu jelema teu salat subuh ya. Ieu jelema kumaha ya? Nonton ya zaman keur peuting ya. Ieu jelema nyolong ya. Ieu jelema kanyahoan di imah-imahna. Ieu umat zaman baheula. Tapi umat Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah luar biasa, ditutupan aibna. Urang ya, antum tiasa ningali ustad tiasa ningali antum, urang bisa ngobrol gitu ya, bertatap muka. Kunaon? Karena aib urang ditutupan, bener teh? Aib urang ditutupan ku Allah Subhanahu wa taala. Coba lamun dibuka ku Allah Subhanahu wa taala. Geuning kieu nya. Ieu jalmi bener-bener. Moal aya jelema harek natap ka urang, moal aya orang jelema harek ngobrol ka urang, nyaho aib urang kabeh. Tapi ditutupan ku Allah Subhanahu wa taala. Ieu umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka dalam hadis disebutkan kullu ummati mu'afan. Setiap umatku itu pasti akan diampuni apabila dia meminta ampun. Umatku itu akan dimaafkan kalau dia minta maaf. Kecuali apa? Illal mujahirun. Kecuali orang-orang yang menampakkan dosana. Bener tuh? Zaman ayeuna mah ya Allah, lamun orang ningali sosmednya aya podcast, bener tuh podcast. Ngobrol-ngobrol gitu. Anu dijadikeun narasumberna biasana artis. Artis nyaho sorangan ban. Pernah kieu, pernah kitu. Bangga teh artis. Wah, saya kalau zaman dulu mabok 3 botol saya. Perempuan mana Alexis sudah coba semua. Lah, iya sahur Kanjeng Nabi, kullu ummati mu'afan. Setiap umat itu ditutupi aibna, dimaafkan lamun dia minta maaf. Kecuali orang yang menampakkan diri. Ya kos kieu. Allah tutupan aibna, dibuka kumanehna dengan bangga. Nah, aya zaman ayeuna. Zaman ayeuna aya. Ieu artis lamun ngetop lamun mana? Lamun aya sensasi. Aya sensasi korang top tah. Neangan lamun sensasi, kudu ngajian sensasi heula. Kudu nyieun ngarana aib heula. Sinaon sudah naik ngaranna. Naudzubillah summa naudzubillah. Sedangkan umat Nabi Muhammad ditutupan ku Allah Subhanahu wa taala. Disayang. Ente dibuka, kecuali anu ngabuka. Eta tah moal dimaafkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Geus ditutupan dibuka ku sorangan. Dan umat Nabi Muhammad ieu luar biasanya, alhamdulillah nanti orang ngagaduhan masjid unggul ieu nikmat. Emang zaman baheula tempat ibadah Ustaz aya ngan beda syariatna. Zaman baheula namina tempat ibadah teh mihrab. Jadi saur Al-Imam Bazzar aya hadis anu menyebutkan walam yakun ahadun minal anbiya yusolli hatta yablugha mihrabahu. Tidak ada seorang pun nabi yang ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala salat kecuali dia harus ada di mihrabna. Dia harus ada di masjidna. Dia harus ada di musholana. Teu meunang di tempat anu lain. Coba bayangkeun. Nabi Allah Musa arek berangkat ke Palestina, moal tiasa ibadah, moal tiasa salat kecuali sampai tempat mihrabna, tempat masjidna. Lah kalau misalnya can kapendek kumaha? Kodok. Bara poe, bara minggu, bara bulan, kodok. Konon tempatnya ibadah di dinya hungkul tayar di tempat lain. Coba bayangkan, lamun urang ya jalan-jalan ka mana? Ka puncak. Zaman kamari tah pas keur macet-macetan ti isuk sampai ka peuting. Eta teh bisa salat lamun orang jadi umat jamna baheula nya sampai manggihan masjid. Can sampai ka ataun dia terus sampai nyampe tahun tah kodok tah salat bara salat anu geus ditinggalkeun. Teu bisa di tempat anu lain. Ieu umat zaman baheula.
berat, luar biasa. Tapi lihat umat Nabi SAW. Rasul SAW bersabda, "Deda khamsan lam yu'tihinna ahadun minal anbiya'i qabli." Saya diberi yaitu 5 perkara, yang mana 5 perkara tersebut tidak pernah diberikan kepada seorang pun daripada para nabi. Di antaranya Rasul SAW bersabda, "Ju'ilat wa ju'ilat liyal ardo masjidan." Dijadikan untukku bumi ini, semua yang ada di bumi dijadikan seperti masjid. Ju'ilat liyal ardo masjidan wa tahuran, dan dianggap suci. Dimanapun tempat itu bisa dibuat sujud dan itu dianggap suci. Sehingga wa ayyumar rajulin min ummati adrakat hussalah fal yusalli. Dimanapun tempatnya seorang laki-laki dari umatku mendapatkan waktu sholat, maka hendaklah dia sholat. Ya jalmi arek bepergian ka mana, misalnya Tangkuban Perahu atau misalnya ke Ancol. Aduh geus salat zuhur kumaha ya, aya geus mampir heula ka rest area, bener teh? Di rest area aya masjid teh? Teu aya geuna mushola salat. Aya misalnya di pagawean gawe ti isuk sampai ka sore. Aduh waktuna salat ya, arek kamu sholat pinuh misalnya, geus dah di mana we, rek di kamar ke, atau di tempat sholat, nu penting mawa sajadah, orang sholat dirinya sah apa ente? Sah, nu penting ngadep kiblat, lain di kamar mandi, sah. Tempatnya suci, eueuh aya najis, sah. Atau misalnya jelema anu di rumah sakit, geus datang waktuna sholat, arek ka masjid moal tiasa, enggeus di kamarna sholat samampuna. Ieu umat Nabi SAW. Jadi dimanapun tempat kita bisa bersolat, kita bisa melaksanakan ibadah. Lamun umat zaman baheula teu bisa. Nih jadi luar biasa, orangnya gaduh mushola, gaduh masjid, nikmat luar biasa. Bahkan rima orang nguhul bisa dijadikan tempat solat. Ieu nikmat ya Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ya, poe naon ya ayeuna? Poe naon ya ayeuna ya? Poe Jumat. Nah, poe Jumat ieu hari besar umat Islam. Lamun kaum Nasrani hari besarna hari naon? Hari Minggu. Eta hari ibadahna, bener teh? Ka gereja rame. Laun kaum Yahudi poe naon tah? Poe Sabtu. Hari Sabat lamun cek orang-orang Yahudi. Nah, ieu hari-hari besar, hari-hari mulia, hari-hari agung. Lamun di syariatna zaman baheula itu menang melakukan aktivitas duniawiyah, kudu ibadah. Dimulai terbit panon poe sampai tenggelam kudu ibadah, teu meunang anu lain. Sehingga kumaha tah lamun jelema boga pagawean, misalnya seorang nelayan, seorang petani, seorang karyawan, libur heula teu meunang gawe. Kunaon? Haram, teu meunang. Nah, ieu aya di Quran carita anu mana ieu kejadianna di daerah Aila. Aila ieu daerah tempat di pinggir pantai. Sampai diabadikan di dalam Al-Qur'an, was'alhum 'anil qaryatil lati kanat hadiratal bahr. Tanyakan kepada kaum Bani Israel wahai Nabi Muhammad tentang negeri yang terletak di dekat laut, di daerah pantai pesisir. Eta kunaon? Id ya'duna fis sabti, ketika mereka melanggar aturan pada hari Sabat, hari ibadahna, hari besarna. Iya, orang-orang para nelayan yang tinggal di pesisir pantai melanggar aturan di hari Sabat, saur Allah Subhanahu wa taala. Kumaha ieu caritana? Ternyata diceritakan id ta'tihim hitanuhum yaumas sabatihim syura'an. Ketika pada hari Sabtu itu yang namanya ikan-ikan, mereka ini terapung-apung berada di pinggiran, di sekitar daripada permukaan air. Lamun poe Sabtu
eta lauk-lauk keluar di laut. Suur. Tinggal naon, lawan tong dipancing deui eta mah. Dicokot teh geus basi beunang. Tapi naon aturanna teu meunang bernelayan. Tidak boleh mengambil ikan. Harus ibadah di hari Sabat. Tapi diuji ke Allah Subhanahu wa taala eta ikan-ikan lobana di hari Sabtu kunaon? Wah, orang marek main di pesisir pantai ge cek lauk yang moal ayeuna nyakot kunaon? Geus dilarang ya, geunah we. Wah, ngagoda. Terus hari kumaha? Wa yaum la yasbituna la ta'tihim. Tapi hari-hari yang lain selain hari Sabat itu ikan-ikan tidak datang kepada mereka. Kudu neangan ka laut heula. Tapi lamun hari Sabat datang tah. Nah, ieu luar biasa. Emang kaum Yahudi akalna nya para rinter. Jadi kumaha tah? Kan teu meunang mancing, bener. Teu meunang urang ieu nyokot lauk, bener. Kumaha carana nya? Urang teu nyokot tapi urang meunang. Di akalan. Emang akal luar biasa kaum Yahudi. Dijieun naon? Dijieun teluk, dijieun salokan asup ka jero. Naon teluk? Dilebetkeun gitu tah. Jadi cai teh dialirkeun ka jero, jadi engke lauk-lauk ara rasup tah. As ara rasup engke ditutupan. Tep. Geus ditutupan, isukna poe naon tah? Poe Minggu karek dicokot. Jadi Sabat, hari Sabat teu nyokot. Ngan dicicingkeun tah, aya si asup kos karamba gitu tah. Asup si asup. Aya, geus. Isukan urang cokotna, isukan dicokotna. Tuh bayangkeun. Allah hungkul aturan di akal-akalan urang Yahudi. Akhirnya kumaha terjadi? Waduh. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala ketika ningali ya melakukan pengkhianatan di dalam aturan agama, faqulna lahum kunu qiradatan khasiin. Karena sudah melanggar, Allah Subhanahu wa taala mengutuk kepada mereka, jadilah kalian kera-kera yang hina. Jadi monyet. Jadi monyet eta. Eta satu kampung kabeh monyet kabeh. Dan dalam waktu 3 hari paraeh kabeh. Geus paraeh baralik deui mukana jadi manusia. Jadi zaman baheula teh lamun bikin dosa geus tah dijadikeun kos naon? Kos monyet. Monyet kumaha monyet? Nyekel dia cau, bener. Leungeun kirina nyekel cau. Sukuna nyekel cau. Ieu suku nu hiji deui nyekel cau. Di sungutna aya cau, nenjo cau nu batur dicokot deui, bener teh. Dicokot deui naon? Rakus. Nah kos kieu dijadikeun manusia kos monyet. Ieu terjadi di zaman baheula. Terjadi di zaman baheula. Misal ya banyak. Ieu kan kejadian ya, pernah kejadian. Misal ya. Lamun orang hari besarna hari naon? Hari Jumat. Anu keur ngegrab, anu jadi tukang angkot, anu tukang dagang, anu karyawan, lamun misalna narik atau misalna kerja atau dagang di poe Jumat kumaha tah? Berat teh kos kieu. Berat. Tapi umat Nabi sallallahu alaihi wasallam subhanallah kajen poe Jumat dibebaskeun ku Allah Subhanahu wa taala. Kajen poe Jumat hari besar, hari beribadah, aro dagang sok dagang. Nasi huduk diisup kok buka tuh kena naon? Rek jualan jas jus gitu kena naon? Ampe naon terserah. Anu rek narik angkot, narik gojek, kuma terserah dibebaskan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala sampai naon? Sampai ka iraha? Sampai ka salat Jumat. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ati fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai'. Wahai orang-orang yang beriman, apabila diseru untuk menunaikan salat Jumat pada hari Jumat, maka bersegeralah kamu pergi ke masjid melaksanakan ibadah salat Jumat, mengingat kepada Allah, tinggalkan jual beli
dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Maka perbuatan itu bersegera ketika dipanggil azan Allahu Akbar, Allahu Akbar, geus tinggalkeun heula. Urang sararea hadir salat Jumat, ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Ini lebih baik apabila kalian mengetahui cawar Allah Subhanahu wa taala. Jadi teu aya tah lamun geus azan kabeh di masjid aya nu dagang keneh, nu narik angkot keneh langsung berubah jadi monyet. Teu aya. Walaupun perbuatan haram tetap dijaga ku Allah Subhanahu wa taala. Luar biasa. Terus lamun geus salat Jumat terus kitu teu meunang deui dagang deui, teu meunang gawe deui, teu meunang deui narik deui. Henteu. Sar Allah Subhanahu wa taala, fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Apabila sudah ditunaikan ibadah salat Jumat, maka bertebaranlah kamu di muka bumi, cari karunia Allah Subhanahu wa taala sebanyak-banyaknya. Ayo, arek meuli, rek dagang, rek usaha, rek naon terserah. Non, geus beres salat Jumatna. Subhanallah. Nikmatna luar biasa. Sampai-sampai karena ia firman ti Allah Subhanahu wa taala, fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Carilah anugerah Allah Subhanahu wa taala, karunia Allah. Ieu lamun di Hadramut ya, di Yaman, di kota Tarim kabiasana lamun salat Jumat mareuli tah meuli naon we? Rek meuli barang ieu, rek meuli kadaharan, rek meuli naon, kunaon? Eta wabtaghu min fadlillah, aya fadl ti Allah Subhanahu wa taala. Sehingga lamun jelema meuli kipas angin di hari Jumat selepas salat Jumat jeung meuli kipas angin di hari nu lain, insyaallah eta kipas anginna awet biasana. Bertahan lama biasana. Atawa kadaharan atawa usaha berkah. Lamun geus dilaksanakeun ibadah salat Jumat. Kunaon aya kaberkahanna. Luar biasa. Ieu syariat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi luar biasanya orang ya dimanja ku nikmat makanya saur Allah Subhanahu wa taala, wa in ta'udu nikmatallah la tuhsuha. Moal tiasa ngitung urang. Makanya orang kudu bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala jadi umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka semua orang ya moal ditimpah ke umat-umat terdahulu, musibah umat terdahulu moal aya. Rasulullah anu geus menta ka Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sudah berdoa untuk kita. Ya, sa'altu rabbi an la yuhlika ummati bisanah fa'ataniha. Saya minta kepada Allah agar umatku ini tidak ditimpa dengan kelaparan. Allah berikan kepadaku. Jadi moal aya tah nya paceklik, panjang, kemarau, tidak tumbuh-tumbuhan, kelaparan satu negeri. Moal mungkin seluruh dunia kelaparan moal aya. Paling aya di daerah satu negeri, satu kampung, satu daerah. Tapi moal nyempil nyebar sadayana moal mungkin. Pas aya nu subur di tempat-tempat anu lain. Ieu geus dipenta ku Allah, ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka Allah. Ya Allah, jangan kau siksa, jangan kau habiskan umatku dengan kelaparan. Diberi ke Allah Subhanahu wa taala. Terus Allah juga diminta oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa sa'altu rabbi an la yuhlika ummati bil gharaq fa'ataniha. Ya Allah, jangan kau binasakan umatku dengan banjir bandang seperti kaum Nabi Allah Nuh. Aya tsunami di mana? Di Jepang. Aya tsunami di mana? Di Aceh. Aya tsunami di mana? Di daerah-daerah lain. Tapi moal mungkin seluruh dunia tertimpa tsunami moal aya. Iges diperintah ku Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka umatna moal mungkin seperti terjadi kepada umat Nabi Allah Nuh. Tapi nu terakhir ya anu nimenta ku Rasulullah tapi itu dibere. Maka orang kudu ngajagi. Naon eta? Sa'altu an la yaj'ala ba'sahum bainahum faruddat alayya. Saya telah memohon kepada umatku agar jangan saling bermusuhan, tapi permohonan tersebut ditolak oleh Allah. Jadi Rasulullah minta ajang umatnya bersatu semua, jangan sampai bercerai-berai, jangan saling bermusuhan, jangan saling mendendam, jangan saling membenci, jangan saling iri, hasut dan lain sebagainya. Oh, Rasulullah geus minta teu dibere ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi tong anehnya di zaman baheula
Sampai ke ayeuna nu namina pilpres pilkada rame. Aya we. Kampret naon lah, cebong wah kabeh geus kala luar. Kunaon tah? Sabab geus dipenda ku Rasulullah tapi teu dibere. Jadi teu bisa orang ngaranna tetep bersatu sampai hari kiamat. Wah, moal hari kiamat. Islam jaya terus. Tapi itu tadi pecah belah orang. Nah, makanya karena ieu tos diminta ku Rasulullah Allah tolak, maka urang sararea kudu ngajaginya. Ngajagi ketentraman, menjaga kedamaian, menjaga kasih sayang, menjaga yang namanya hubungan baik silaturahmi antar sesama. Kemudian orang Bantarjati kudu tiasa ngajagi nya, orang sadana kudu bersatu, kudu solid di bawah kalimat la ilaha Muhammadun. Ayo insyaallah orang jadikan ya perkumpulan anu dijaga ku Allah Subhanahu wa taala. Allahumma jal jamana hadza jaman marhuma wa tafarraqna min ba'di tafarruqan ma'suma wa la tajal fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyan wa la mahruma bi barakati qouli la ilaha illallah. Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimatu haqqin alaiha nahya wa alaiha namutu wa alaiha nub'atsu insyaallah minal aminin. Amin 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 ya rabbal alamin. Amin.